Ami, abi rek keluar lah nya, rek ieu ngadata masyarakat. Ami paling mie ayam nya. Rupa-rupa si Ami mah ah gadag ah. Atuh kajen abi taruh unggal poe ieu. Lain ku kituna Ami. Soalna dana menipis. Pokoknya terakhir ieu palai mie ayam. Ami janji abi. Awas mun Ami ingkar janjikeun. Mau ditangkep da. Nya moal abi, moal. Lah, ku abi ke dibelikeun mie ayam. Nya nih, keluar lah kerap. Ami, ya, mie jeung hayamna. Mana api? Tah iya Ami. Ai si api pagadagannya. Tah bener di tanah teh.